Ayo nih, ikut nih. Ini sote ayo na buana parawan. Ibu, engkaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat di atas ayah. Ulang, ibu, engkaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat di atas ayah. Kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi. Itu pakai KB ya, melahirkan lagi, orokan terus. Pahala ibu-ibu yang luar biasa itu jangan dirusak akibat kedoliman yang kecil sehingga mencelakakan kita di hadapan Allah Subhanahu. Al-Imam Al-Ghazali dalam Ihya Ulumuddin mengurai tentang bab sholat, tetapi beliau beda dengan kitab fikih-fikih yang lain. Kalau kitab fikih yang lain menjelaskan sifatus sholat, arkanus sholat, syurutus sholat, Imam Ghazali menulisnya asraris sholat, rahasia sholat. Yang hari ini sedang kita peringati adalah Isra wal Mi'raj Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana buahnya itu adalah sholat yang 5 waktu. Lalu apa rahasia sholat itu? Kenapa disebut ada rahasia? Karena kalau Allah memerintahkan puasa melalui malaikat Jibril alaihi salam, Allah perintahkan haji melalui malaikat Jibril, Allah perintahkan perang melalui malaikat Jibril. Tetapi begitu Allah memerintahkan sholat, tidak melalui malaikat, langsung Nabi Muhammad berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sesungguhnya ada apa rahasia sholat ini? Satu teh hiji. Rahasia sholat itu yang pertama, sholat itu mengandung unsur spiritual. Satu, mau apa sih dijelaskan? Nuka dua, sholat itu mengandung unsur medikal. Nuka tilu, sholat itu mengandung unsur sosial. Mana sholat mengandung unsur spiritual? Spiritual itu adalah jiwa manusia. Makanya dalam sholat yang pertama itu adalah meletakkan niat. Niat sholat duhur, niat sholat asar, niat sholat maghrib, dan sholat-sholat yang lainnya. Niat itu bukan di dalam lisan, tapi adanya dalam hati. Wa talaffuduhu sunnah. Mengucapkan niat itu adalah sunnah. Yang wajibnya itu di mana? Di lisan, di dalam hati. Bukankah hati itu bagian daripada jiwa? Yang kedua, sholat itu kudu khusyuk. Nu bisa khusyuk teh jiwa. Yang ketiga, dalam sholat itu ada hudurul qalbi, menghadirkan hati keharibaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umat Islam itu minimal paling tidak sehari semalam menghadap kepada Allah, langsung berkomunikasi dengan Tuhannya. Sehari semalam paling tidak 5 waktu, duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Hikmah nanaon ayat jelema ngomong kieu cenah ari ge salat teh tentrem hate. Lamun urang bapak-bapak nu sok salat, tukang salat terus can salat gelisah tah henteu. Nah, begitu beres salat betah hate teh tentrem. Ari utara salat ulah ditanya. Si eta mah tentrem wae rek salat teh salat tentrem wae tah. Tapi lamun sok salat terus can salat, waduh masya Allah gelisah hati. Di mana rek wudu, di mana rek salat. Begitu salat dilakukan, tenang hatinya. Sepanjang salat dia tidak takut dengan apapun, karena dia sedang menghadap Tuhannya. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
seorang hamba menghadap Tuhannya di dalam sholat. Bahkan yang ingat bukan duniawi, numatak aya jalma nu sholatna ceurik, ieu jalma keur inget neraka. Curi ke sholat yang ngucur cing matana. Begitu ditanya ta sholat kunaon mane sholat ceurik wae inget neraka. Aya deui jalma nu sholatna semringah, rada senyum-senyum, eta mah ingetin sorga. Ya, aya nu kitu. Ieu macem-macem jalma dina sholat. Aya nu sholatna teu daek cicing, eta mah ingetin can ngalaparek embek. Karena orang yang sholat sedang menghadap kepada Tuhannya, maka dalam pemikirannya akan lepas segala urusan duniawi. Yang dia ingat adalah hanya urusan ukhrawi, mempertanggungjawabkan dirinya ke hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu ingat sorga surah seri, nu ingat neraka cerik, itu ingat sholat. Pertama, disebutnya mengandung unsur spiritual, kejiwaan. Dua, sholat itu mengandung unsur medikal. Medikal itu kesehatan lah, bahasa lainnya medikal. Selajeng guru teh sekolah guru olahraga supaya sehat. Malah menjelma nu olahraga wae teu sehat. Muhammad Ali seumur-umur olahraga, tukang tinju kan olahraga. Begitu kolot awakna ngadegdeg teu fuku, teu bisa mengendalikan diri. Pemain bulu tangkis juara dunia orang Indonesia, Rudi Hartono. Ingat Rudi Hartono? Bahala mana radio di tenang kok jelema namanya. Pada ku kowe radio cawang radio nanti. Rame badminton rame mah rame nempon teu ngadenge kudu. Begitu tua padahal dia tukang olahraga, stroke penyakit lain. Ternyata olahraga tidak menjamin orang itu akan sehat selamanya. Tetapi seorang ulama besar Indonesia, Abuya Dimyati Pandeglang, usia 125 tahun beliau wafat. Sholatna loba, siang sholat, malam sholat, sampai wafat tidak pernah ada kabar bahwa dia itu sakit keras karena terus melaksanakan apa? Sholat. Lalu kenapa sholat bisa diukur dengan kesehatan? Tingali Pak, ibadah anu gerakanna diatur adalah sholat. Berdiri nangtungna kudu tegak. Ketika tegak meluruskan semua tulang dari leher sampai kaki, urat-urat bengkung kabeh kabatak. Beres. Dina fikih diatur mun awewe kudu diangkepkeun sukuna, mun lalaki sunatna diangkangkeun qadra shibrin, seukuran satu jengkal. Hartos diatur kunaon awewe kudu rapet, kunaon lakata di kudu anggang, kan aneh ya. Dipikir pesantren dikongkong sunat tadi ngaji batul qori takrib. Nah hari awewe lamun nangtung ke sholat kudu dirangkepkeun sukuna. Kira-kira pesantren dan masalah gede dan lamun dianggarkan bisa niung. Bening laki-laki pun dianggarkan dijegalkan saeutik kapan ngaganyel aja. Tapi nu aslinya mah abdi apa naon alasan katanya. Duka naon alasanna ulama menjelaskan lamun awe kudu rapat, mun laki kudu renggah. Diatur rukukna kudu seperti pasekon. Beres. Sampai anak kudu lurus, punggungna kudu lurus. Bayangkan 3 kali membaca tasbih lumayan, kok lamun 11 kali. Dan seterusnya sampai sujud, sampai kali aya duduk tawaruk, ada duduk iftiros, diatur ku ilmu fikih. Ternyata itu mempunyai tekanan tertentu untuk kesehatan orang yang melakukan sholat. Ini yang disebut asroris sholat, rahasianya sholat. Orang semakin sering sholatnya dengan tepat caranya,
maka ia akan menemukan kesehatan badannya. Ayeuna zaman modern mah sholatnya macam-macam Pak. Namun di dia mah di sunnah namanya masih sami sholat nggak sami? Mau maghrib dulu. Di kota mah macam-macam. Ulama pikir ngajegarna kudu sajengkal we tong jauh ke jadi katu. Manehna miakeun saja ada. Terus. Waduh. Ulama pikir ngaturna luhureun puseur ya, hanapeun dada. Ieu mah dina dada. Iya. Iya teh Allahu Akbar ieu. Keun wae da salat tadi beda mah bae antara bedanya. Antara kan tau digelutan bae. Begitu tahiyat macam-macam Pak. Coba lamun kurang at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis shalihin. Lalu tasyahudan asyhadu an la ilaha illallah. Begitu namanya. Diacukeun dilepengkeun. Saking yakinna tiada Tuhan selain Allah, dengan keteguhan iman tiada Tuhan selain Allah. Allahu Ahad, Allah yang esa. Padayeuna mah aya babaturan urang, dulur urang. Nyante jalannya. Ragu-ragu manehna mah. Urang mah yakin illallah, tiada Tuhan selain Allah. Maena mah nyante ragu-ragu. Tapi keun wae da aya ulama madhab nu opat anu sok utet-utetan. Setiap menyebut lafaz Allah diusikeun aya anu pelan-pelan illallah, turun deui Muhammad Rasulullah acungkeun deui. Setiap aya lafaz Allah acungkeun terus nepi ka salam gitu. Aya deui kabeh dieuna mah lain manhaj ieu. Ulama bedieu dikelentar-kelentar kudu jiga butuh meuring. Karese pisan salat cek aing teh. Urang meni siji lempungeun. Sakalieunya illallah. Itu rahasia salat. Ketika sholat itu dilakukan sesuai ilmu fikih yang dijelaskan oleh para ulama, maka sholat itu mengandung unsur medikal, ada unsur kesehatan. Bagaimana tidak? Meme sholat pan mandi heula, terus meme sholat wudu heula, kumur heula, lingliangan dibersihan heula, sapoe sakuting 5 kali begitu. Komo lamun ditambah sholat sunat berarti badan teh makin bersih. Kapan hari virus covid getina irung mimitina teh. Nu sok uruna bener mah berbiji we covid oge nya. Nu mata kiai teh ku covid sabab wuduna bener. Nah, nu kena ku covid mun wudu tara diasupkeun cai kana irungna dicabakan wungkul. Kan aya urang Sunda bana mun wudu teh lain diasupkeun cai teh ka dicabakan irungna. Wudu kumur-kumur toel aya gitu. Lain di toilet acek diasupkeun cai teh ka jero disebrengkeun mata kudu mingguan nya. Nah mingguan diajarkeun cai teh diinsrep disebrengkeun supaya virus teh bijil Immanuelan irung geus demes pademes wae moal mangir balas kudu ieu. Nah itu unsur medikal, artinya sholat itu mengandung unsur kesehatan. Nu katilu asrori sholat mengandung unsur sosial. Ini penting nih. Sholat itu mengandung unsur sosial, kepedulian kepada sesama. Dina kitab Mau'idatul Mu'minin Mukhtasar Ihya Ulumuddin dijelaskan ayat salam kabulah katuhu, ayat salam kabulah tinja. Setelah kita menghadapkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingat ada tetangga sebelah kanan, ada tetangga sebelah kiri. Ucapkan salam sejahtera bagi mereka hamba-hamba Allah yang ada di sebelah kanan. Begitu salam ke kiri, ingat ada hamba-hamba Allah di sebelah kiri. Artinya belum cukup kita hanya menyembah kepada Allah tapi tidak peduli dengan sesama. Nauzubillahi min dzalik.
rajin sholat, sedekahna pelit dan sholat aja. Sholat nama tekun tahajud diembung kaliwat malah diumumkan di grup WhatsApp. Alhamdulillah sudah tahajud. Di WA diumumkan sama rupanya wungkul perlu sholat putih. Batur dia loba saya gitu. Video mah Allah beren. Ya Allah bebe ya tas tahajud. Rajin tahajudna, rajin duhana, rajin berjamaahna, tapi tetangga kelaparan peduli. Padahal manehna boga harta, padahal manehna boga kuasa. Berarti nu kitu teh can salat Imam Ghazali sebab belum sampai kepada rahasia salat. Percuma ke masjid rajin, datang ke masjid berjamaah, beres berjamaah wiridan, taswidan balik ke imam. Terapal tatangga gering, terapal tatangga susah, terapal tatangga boga masalah. Sabab datang ke masjid ukur sholat, tas sholat balik ke imam, di imam ke masjid deui patanya ge henteu jeung jelema bukan sholat semacam itu. Sebab sholat harus ada 3 unsur: spiritual, medikal, dan sosial. Paham? Ya benar paham ya? Ade Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam baik sebelum atau sesudah sholatnya sok kontrol lah. Begitu ningali sak ka tukang istawu ikdilu kayak gitu ya, sawu subuh pakum wa inna taswiyatas subuh min tamami sholat. Bari diirikan sahanur sahan itu ayat engke beres sholat ditinggali di Nabi sahan itu ayat. Lamun ayat alfa teu datang ke masjid Rasul naros ka sahabat sipulan ka mana. Nah, oh udur Gusti, lamun bejana udur dilongok ku Kanjeng Nabi. Lamun bejana kerja neangan duit sababana miskin dibantu rame-rame. Itulah pola ibadah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena dari sholat itu melahirkan kepedulian sosial dengan sesama. Ulah sampai rajin sholat, tapi terpeduli ke sesama. Ayat nu kelaparan diantep, ayat nu gering diantep, nu kesulitan diantep. Lain deloba nu beunghar kunaon tatangga urang nginjeunna tukak bang naon bang emo karentenir nginjeunna kapinjol nginjeunna kunaon pana kitu sabab begitu nginjeun ka tatangga teu dibere. Ayah khas DKM yang tabungkeun teuneun we di bank tapi karatusan juta. Ari tatangga masjid modal kalaparan diantep can sholat begitu. Jalma beunghar diinjem duit teu percaya ku tatangga mah. Datang we tukang tipu bea duitna. Cek tatangga teh puas cenah sia. Kunaon mang tara nginjeuman ka tatangga hese mayar benar. Sholat buktikan dalam sistem hidup bersosial. Sholat itu untuk kebersamaan, ada kepedulian persaudaraan dalam berjamaah. Karena urang diikat dengan syahadat. Jelema geus asup ka masjid duka mana nu urang kota, duka mana nu di kampung, saha nu pinter, saha nu bodoh, teuing nu beunghar, teuing nu miskin, kabeh ge hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun geus ngincakeun sampean na teras masjid, jabatan tunata, harta tunata, organisasi tunata, tong dibawa ka jero masjid. Sabab lamun jabatan dibawa ke jero masjid adigung di jero masjid, lamun harta dibawa ke jero masjid sombong dari jero masjid, lamun ormas organisasi dibawa ke masjid mun aya nu beda di jero masjid teu akur tah artos. Ieu mah karena urang dieu NU kabeh nu lain NU mah tong salat di dieu cenah. Astagfirullahaladzim mun kitu-kitu teuing. Ulah rek urang Muhammadiyah sok asup, rek urang Persi sok milu sholat masoknya
sok wae nu penting mah tong muka lomari masjid. Terus silahkan masjid terbuka untuk setiap umat Islam yang akan sholat di sini boleh, tapi jangan sekali-kali naik ke pengimaman, jangan sekali-kali naik ke atas mimbar, jangan sekali-kali naik ke muka lomari, sebab tiap masjid ada pengurusnya, setiap masjid memegang ideologinya. Boleh mau ormas manapun silakan, sebab mereka juga umat Islam, sama-sama umat Rasulullah Sallallahu Alaihi. Kadang-kadang kurang teh umat Islam dibentrokan karena beda ormas, beda-beda. Dia Muhammadiyah, dia Persis, dia NU itu ala lakur, ai jeung Yahudi akur, nah jeung Islam teu akur. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Halon mana jeung Korea? Lagu nama lagu Korea anu itu bisa ditarik kuwi mah teu bisa. Ya kan? Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Kita teh sobat atau bayatin kita teh? Hah? Segala lagu bayati wae. Lagu dangdut bayati. Lagu sunah bayati. Sesungguhnya orang-orang mukmin itu adalah saudara, ibarat saudara kandung. Fa aslihu baina akhawaykum, maka luluskan urusan di antara saudaramu, la'allakum turhamun, agar kalian mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ingat, karena nu aya di Gusti Allah jeung Nabi teh Islam, bukan organisasi. Ya pahami ya. Organisasi itu untuk penyemangat dan menunjukkan identitas diri, bukan untuk permusuhan dengan yang beda. Bunyal Islam ala khamsin. Islam itu dibangun atas 5 perkara. Syahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasul wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sholati wa ita'iz zakati wa shaumi ramadhana. Terus yang kelima wa hajjul baiti. Islam dibangun atas 5 unsur. Yang pertama, keyakinan, meyakini tidak Tuhan selain Allah, Muhammad utusan Allah. Yang kedua, mendirikan sholat. Ketiga, mengeluarkan zakat. Keempat, berhaji. Dan yang kelima, keempat, berpuasa. Dan yang kelima, berhaji. Islam dibangun. Yang namanya bangunan kan macam-macam, Bu. Lamun orang imam teh aya tihang, aya hateup, aya dinding, aya lantai leres. Itu gambarannya. Tumata man aqomaha faqad aqomadi. Salat tihangna agama. Lamun eta jalma teu salat berarti keur ngaruntuhkeun naonana? Agamana. Jalma teu salat berarti keur ngarumuhkeun agama. Moal bisa aya genteng tah, moal bisa aya dinding tah, lamun teu aya tihangna. Tetapi yang penting analogi daripada bangunan ini, Islam itu ibarat sebuah bangunan besar. Kuningan, Islam itu ibarat bangunan besar. Islam itu ibarat rumah yang besar. Lamun rumah besar, imah gede, imah gede. Biasana kamarna loba. Leres. Ruanganana macem-macem. Aya kamar mandi, gede kamar mandi oge, juga hotel. Aya dapur, aya ruangan tamu, aya ruangan keluarga, bahkan beberapa kamar. Leres. Kamar oge penghunina beda-beda. Kamar hareup jang anak parawan. Biasana lamun kamar anak parawan bersih, rapi, sarareungit, ya.
Dina dinding gamarna artis-artis cantik, lukisan-lukisan bunga yang indah, pot-pot bunga anu segar. Nu kitu cina kamar saha? Anak gadis, anak perawan. Ya imah kurang ya. Ulang ngebayangkeun imah batur. Nu kadua aya kamar anak remaja, pemuda. Usina beda. Aya gitar ngagantung. Gamarna artis-artis Korea. Hollywood. Artis-artis India. Di jerona amacak. Bantal teuing di mana, guguling nyau di mana, selimut ngagulung, susuhun ngagararantung. Nu kitu mah biasana kamar remaja. Setuju? Setuju? Nu katilu kamar teh eusina popok, kayu putih, bedak, moal salah. Nu kieu mah kamar bayi alias orok. Leres. Nu terakhir kaopat di tukang eusina teh alat-alat peribadatan jeung obat-obatan. Ieu mah pasti kamar aki-aki jeung kamar nini, GPU, balsem, jerona teh ya, obat balur, nu karitu tah. Kamarna teh beda eusina. Kunaon beda eusina? Sabab beda penghunina. Tetapi yang kamar depan, kamar tengah, kamar ketiga, kamar terakhir, lamun teresep kana eusi kamar-kamar nu tadi tong dibeulem kamar batur. Kartos, karena teresep kana kamar remaja beulem we. Montong lamun eta kamar dibeulem imah urang kahuruan. Kartos, Islam banyak organisasinya. Masya Allah. Aliran wae jeung Nabi ayat 73. Aliran besarna ayat 7. Ahlus sunnah, ayat Syiah, Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, ayat Murji'ah. Naon dikali itu? Wah, 7 aliran besarnya. Syiah 22 aliran. Mu'tazilah ayat 7 aliran. Ahli sunnah ayat hiji aliran. Macam-macam. Di ahli sunnah wae beda-beda. Ayat Asy-Syafi'i, ayat Al-Maliki, fikihna ieu. Ayat Hambali, ayat Hanafi. Tauhid nangke ayat Asy'ariyah, ayat Maturidiyah. Malah di madhab-madhab lain beda-beda deui wae. Dina tasawufna macam-macam deui wae. Selain madhabna Al-Junaidi Al-Ghazali, torekatna ayat Qadiriyah, ayat Naksabandiyah, ayat Qadiriyah Naksabandiyah, ayat Tijaniyah, macam-macam. Eta nu disebutan tadi kabeh ngakuna tina Quran jeung hadis. Leres. Ahli sunnah ngakuna tina Quran jeung hadis. Mu'tazilah ngakuna Quran hadis, Jabariyah ngakuna Quran hadis, jeung saterusna. Nu madhab Syafi'i Quran hadis, Maliki Quran hadis, Hanafi Hambali Quran hadis. Semuanya mengakui Quran hadis. Torekat pun begitu. Qadiriyah jelas Quran hadis. Nah, semuanya kabeh ngakuna Quran hadis. Jadi mana nu bener? Apalagi di Indonesia ditambah ayat organisasi Islam, ayat Nahdlatul Ulama. Dia NU henteu? Yakin? Soalnya ada orang NU sih balik dikepung ya. Dia kira-kira NU mah. Bapak mau gak kartan henteu? Henteu. Abi mau gak kartan, kartu tanda anggota Nahdlatul Ulama, tapi anggota lain pengurus ieu mah anggota antara iuran dia. Tara milu pangajian, yang penting anggota we. Sugan we ku DKM diajak di akhirat. Amin. Kumpul zaman tahun sebarahannya pernah jadi ketua Ansor di Bojokonang. Ingat Bapak? Ketua Ansor pindah di Banten jadi ketua Tanfidiah cabang kabupaten lagi kan.
hilang lancar dilawan. Di Jakarta 10 tahun di lembaga dakwah pengurus besar Nahdlatul ulang 10 tahun habis masa jabatan itu mau tamar Lampung. Pensiun lah. Nah jadi gajian pensiun. Begitu orang ditelepon deh cenah bantu ya tuh. Bantu jadi lamun aya penceramah tah tukang medan materi. Kamari abdi ngabejaan ke teman-teman sanu siap ceramah ke Tiongkok. Sanu siap ceramah ke Taiwan, ke Hong Kong, Singapura, Malaysia. Di grup-grup pesantren dibagikan kurang Ciamis jeung kurang Tasik daftar ijazah. Persyaratannya berat. Ari bangsa Alfiah mah percaya orang dia bisa. Ya, Ingriti maka talar mungkin mau tafsir ngolotok. Begitu kita ceramah bahasa Inggris tuh bisa. Nah, iya repot ya. Masya Allah. Nah, NU itu kudu pesat Pak. Putra urang teh ternyata can cukup pinter bahasa Arab kudu jeung bahasa Inggris agar pesan-pesan Islam yang rahmatan lil alamin bisa kita sebarkan di luar negeri nu teu bisaeun bahasa Indonesia insya Allah. Jadi masantrenkeun anake tong kagok beak sapi muning jeung tanah paduli teuing kage meuli deui ieu. Nu penting lamun bapak ibu gaduh anak soleh berilmu, ilmuna manfaat, ilmuna berkah, bapak ibu paeh aman. Aman kira-kira. Pan didoakeun aya nanya atu talibin juz kaduanya ahli kubur aman batur mamulungan hadiah manehna mah cicing we. Ditanya kunaon maneh teu milu repot mulungan hadiah. Kuring mah unggal poe dikiriman Quran ku anak. Alhamdulillah. Aman begitu anak nama mah unung ini mana nu matak mun kagungan putra putri soleh aman hari ngajadwalkeun paeh rek iraha los. Nah ini putra urang sing luhur sakolahna sing hatam masantrenan supaya pesan-pesan Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah nur rahmatan lil alamin bisa diterima di mana-mana. Sebab nu sok jadi halangan teh eta ijazah ayeuna apa? Mun baheula mah urang masantren teh sakola ge asal bisa sapina aman leres. Ayeuna lamun putra urang jadi ustad di kota, hayang jadi khotib di masjid BUMN, hayang jadi khotib di masjid DPR, tidak S1 tidak diterima sekalipun hafal alfiahna. Sab legalitas kudu jelas sekolah di mana, masantren di mana. Nah, nu mata kudu ditempuh sekolah terus, masantren terus. Lamun teu aya bangsa urang nu cukup persyaratan dieusi ku Islam nu sejen. Leres. Nah, matang tong sok nyalahkeun kunaon cenah lain urang NU tah. Kapan batur mah geus aya, urang mah modern di lembaga dakwah Nahdlatul Ulama abdi pernah mengadakan sertifikasi dai. Diundanglah dai tiap provinsi nu daftar 200 lebih tukang pidato gitu terang tukang pidato ngopi dahar foto-foto ngopi tas tadi dahar tas enak pidato na ieu dia foto-foto pidato 200 lebih mendaftar. Begitu diregistrasi sampean masantren nama siapa, alamat di mana, umur berapa, ijazahnya bagus, universitas apa, masantren di mana, cenah teu kantos. Nah, ternyata nu paridato cara ramah teh malah santren. Coret tak? Aya nu lulus pendaftaran 70 pesantrenna jelas ieu alumni mana jelas pesantrenna. Begitu dites nu lulus ngan 55 naon sabab-sabab testing di PBNU untuk menjadi penceramah bersertifikasi itu wajib membaca kitab kuning 1 lembar bolak-balik Ihya Ulumuddin
kitab gundul kudu di barisan ku sorangan, terus di barisan jelaskeun maknana, terangkeun maksudna, engke ditarkib nu mana mubtada, nu mana khobar, nu mana fiil, nu mana fa'il, nu mana maf'ul, nu mana dorob, nu mana hal, nu mana tamyiz, nu lainna bubar teu sanggukeun. Sabab masantren nanti bang asup ka pesantren balik deui. Masya Allah. Jadi untuk menjadi orang keren itu susah. Harus disiplin ilmu. Beda jeung sertifikasi di MUI. Kebetulan Abi termasuk tim sertifikasi di MUI pusat. Jadi di PBNU masuk, di MUI masuk. Di MUI itu gampang, Pak. Coba tuliskan doa adzan. Nah, Allahumma robba hadhihi da'wati tammah. Tanpa niron, tanpa nurun nulisna. Ternyata aya dai-dai nu di TV terkenal tuh bisa. Ya Allah, cek aing nulis doa dan we teu bisa. Komo lamun narkib. Nah, karena jelema ayeuna asal jalma pinter ngomong, teu pernah masantren, eueuh ilmuwan, jago ngabodor, dianggap ustad, dianggap kiai, tarifna mahal, terkenal di mana-mana. Pengaruh media sosial yang salah sasaran. Kartos, ketika mereka menyampaikan fatwa-fatwa agama tanpa berdasar, tingali hasiah fatawi, seorang khotib, seorang penceramah, seorang yang menyampaikan hukum agama dengan menggunakan ayat Al-Quran, dia wajib sebelumnya membuka tafsirnya, bila tidak haram hukumnya. Berarti kudu santri mutlak. Terus ayolah putra putri orang, moga-moga jadi orang-orang yang sukses. Nah, di Indonesia teh aya ormas Nahdlatul, aya Muhammad dia, aya Persis, aya Ledi TLDI, aya Al Irsyad. Loba pisan, ratusan ormas Islam kabeh ngakuna bersumber tina Quran jeung hadis. Ini mana bener ya? Lalu kesini, nu iya Quran hadis, nu iya Quran hadis, ini bener nu mana kira-kira? Begitu ditanya dalil, kabeh bogaeun Quran, kabeh bogaeun naon? Hadis kuyang jelema. Nu mata aya teu ka mana-mana cenah aing bingung. Cek NU nu bener, cek Muhammadiyah nu bener. Cenah aing moal ka mana-mana kuyang aing. Bolehkah begitu? Boleh. Tapi lamun geus asup ka masjid, lepaskan itu semua. Kartos? Nu tadi lamun NU teresep ka Muhammadiyah tong dibeuleum Muhammadiyah. Teresep ka Persis tong dibeuleum Persis. Naon sabab Muhammadiyah, Persis, Al Irsyad, Torekat Qadiriyah, Tijaniyah dan lain sebagainya, itu semua umat Islam mun kamer nu semberawut tadi dibeuleum nu bakal kahuruan imah urang leres. Nah, eta innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum. Beda itu pasti ada, yang paling tepat adalah saling menghormati ketika ada perbedaan. Pertahankan keyakinan kita, tapi hormati perbedaan. Jangan musuhi saudara sendiri, sabab itu dosa hukumnya. Orang Islam yang benar adalah mereka yang memelihara hatinya untuk tidak membenci siapapun dan tidak merasa yang paling benar di antara yang ada. Hartos, lebih kuat di NU itu ayat ilmu tasawuf. Daripada menyalahkan orang lain, lebih baik introspeksi diri sendiri. Khawatir bisa asupan ayat Qurannya. Waman adlamu mimman mana'a masajidallahi ayyuzkara fihas. Masya Allah. Lamun dibuka tafsirna, saha nu paling dolim di antara aranjeun selain jalma anu mencegah orang lain masuk ke masjid untuk berzikir ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Mana'a lain naha bahasanya. Lamun naha menyaram, mana'a mencegah, menghalang-halangi orang lain masuk ke masjid.
Kira-kira di dia ayahnya mana gitu? Nah itu ayah. Ayo mereka masih halangan deh, udah siap. Lain gitu maksudnya. Menghalang orang lain masuk ke masjid itu kitanya di dalam masjid. Tapi cek ulama tafsir, urang boga sifat nu teu pikaresepeun batur. Si A tara ngaji karena amprok jeung urang, lamun di pengajian teh urang teh pikasebeunna. Aya nu ngaji kakara di perong we. Paingan halodo euy. Astagfirullahaladzim. Peda aya nu kakara ngaji biasana tara nyebutna teh naon cenah? Pantesan halodo. Aya nu kakara. Sehingga eta jalma teu ngaji-ngaji deui. Manaa tah? Aya jalma ka masjid karena di masjidna urang teu pikaresepeun menyinggung perasaanana sehingga dia tidak lagi ke masjid. Itu manaa ngaranna. Nah, sifat-sifat seperti itu orang lain tedai ke masjid, orang lain tedai ke pengajian, orang lain tedai melakukan kehadean akibat perbuatan diri orang, maka orang termasuk orang yang paling dolim. Na'udzubillahi min. Waktu aya orang kota milu sholat di parong, kada jangan bisi beda. Oh lamun aya di abdi malah mun aya huruj sok rame bareton. Geuning sok ka masjid-masjid milu itikaf. Oh ulah cenah, ulah itikaf di dieu. Ah sok wae ka dina teh bila itikaf nu penting mah tong ngabala di masjidnya. Eta cenah nu masuk muiran imam ngajak salat. Jadi arbungeun urang mah diajak salat teh. Pantara berjamaah, lohor di teang, asar di teang begitunya. Nah, boleh tidak suka, boleh kita tidak mau, tetapi jangan pernah mencaci kepada yang lain. Yakini, pegang teguh keyakinan orang, tapi jangan pernah membenci keyakinan orang lain. Komo memberontak mah sabab nu bakal kahuruan teh imah urang. Kartos? Nah, Bapak Ibu, terakhir pesan terakhir inti daripada sholat, kadang-kadang lamun Bapak Ibu tas wudu teh nincak teras teh sok kotor. Mohon teras masjidnya bodas, timah teh senal menang umah, suku menang ngosokan, kunaon nincak teras masjid bet kotor. Padahal suku teh geus di umah. Ya pesan inti sholat ya. Atawa nu kadua urang teh ngeunteng terang ngeunteng bercermin ngeunteng ibu ngeunteng heula tadi kacing nu teu ngaca heula mah tiungna menyon ieu teh peci teh geus lempeng tudung geus bagus bedak nu pangmahana meuli online teh tina Shopee geus rata we begitu ngaca maleuk-meuk. Nah jadi maleuk mah. Atawa aya nu ngau kacamata. Awas simkuring kieu ya. Begitu ngau kacamata, beungeut batur surem kabeh. La ilaha illallah. Ternyata begitu diteliti nu pertama tadi tas wudu kukuma masuk ke masjid lantena kok jadi kotor, lain sukuna nu kotor, lain sendalna nu kotor, tapi aya debu dina teras. Eta debu di teras lamun kabasiran bakal kaciri kotorna leres. Begitu ngaca lain banget nu teu bersih, horeng teh euteungna tara dielap. Nu katilu begitu make kacamata surem wajah orang lain, ternyata kacamata nu kotor. Hartina lamun urang nempo tatangga, nempo dulur, nempo baraya, katempona goreng bae, katempona salah bae, pertanda hate urang nu teu dibersihan. Karena meniuh hadena batur lebar tah sholat lamun kitunya sajam